Datang Nanu Marudik asal Sukabumi di Jakarta tur kota sejenak ke terminal tipe A kota Sukabumi nyiroro tepi ke 70% satu tas dilarap kenana PSBB di eta kota. Sokomo sawatara pausahaan bus henteu nambangan deui alatan jumlah panumpangna teu iseun. Sajroning kitu kaayaan normal masih dibuka ke jurusan Sukabumi Bandung. Nyedek kana mangsana bulan suci Ramadan dina akhir April, kaayaan di terminal bus tipe A kota Sukabumi katangen teu iseun tisaprak saminggu katompernakeun. Sakumna warga numarudik asal Sukabumi anu neangan kipayah di kota gede kawas Jakarta, Bogor jeung kota sejena, nyirorot tepi ka 70% batan sasari, satu tas medalna pamahing sarta dilarap kenana pembatasan sosial berskala besar atawa PSBB di eta kota. Sakumna panumpang anu turun di terminal bus teh ukur sababaraha urang anu sasarina digegekan warga utamana nyedek kana bulan puasa. Kepala Terminal Bus Tipe A Yuki Rahmat Yunus ngebrehkeun, pihakna masih ngalakonan pangladen jero 24 jam, sarta nataharkeun sawatara armada, gersakumna jurusan AKAP atau AKDP di terminal. Pihak Kementerian Perhubungan Darat Oge moal bakal ngawatesanan, tapi eta hal teh dibalikeun deui ka pausahaan bus. Di bawah rata-rata sekitar 60% atau 70% kita berkurang. Untuk standar kesehatan yang diterapkan di sini seperti apa? Ya, alhamdulillah di terminal tipe Sukabumi kita sudah ada wastafel portable ada 2 buah, hand sanitizer ada 6 buah, serta ada bilik disinfektan itu sudah ada 2 buah untuk kedatangan dan keberangkatan. Sasarina jumlah panumpang bus anu datang bisa ngahontal 1.200-an. Tapi kiwari katangen lenglang. Sokomo saban bus boh anu miang boh anu datang ayeuna ukur mawa panumpang limaan utamana keur jurusan Sukabumi Jakarta. Budi Setiawan, Bandung TV.